Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukralillah wa ala ni'matil zahirati wal batinah alladzi amarana bi ittisami hablillah wal ibti'adi anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh nabiyyu rahmah wa qudwatil ummah linaili sya'adah fi dunya wal akhirah. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Terkait tema memupuk rasa takut, ini aja ayatnya, Al-Hasr ayat 18. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Dua kali di situ disebut wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Al-ayat. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ittaqullah haitsu ma kunta. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Itu sering kita dengar di Jumatan terlebih. Di tema ini keren banget saya pikir, karena ini yang nyaris kemudian hati kita keras karena minim sekali rasa takut kepada Allah. Nepi ka aya perjinahan di videokeun teh teh kunaon ya teh. Geus tong ngabayangkeun sasahan. Kayak gibah pikiran. Sampai ada orang korupsi, ini kenapa ini? Rata-rata orang bermaksiat itu bersembunyi, kenapa? Secara insting, secara fitrah ada rasa takut ngan lain ka Allah. Sieuna ku jelema matak nu maksiat mah rata-rata nyumput. Beda jeung ngaji, tahajud, live Instagram kan tahajud kayaknya live. Lagi tahajud. Memang teori dari nabinya begitu, yang disebut al-ismun mah dosa, malu kalau orang lihat. Tapi yang disebut kebaikan mah nyeri hati mun ningali. Maka bukan itunya, melakukannya dasarnya apa? Maka saya mau tanya dulu ke panitia nih, memupuk rasa takut teh takut ka saha ya teh? Udah sepakat, selesai berarti pembahasan. Karena faktanya masih hari ini takut tidak makan, takut tidak dapat pekerjaan, takut tidak dapat pasangan, takut tidak menang arisan. Maka kalau rasa takut-takut yang tadi disebut masih mendominasi, setelah rasa takut ke Allah itu capek. Kapangi weh, kenapa kita lelah? Karena rasa takutnya tidak disimpan hanya kepada Allah. Ibu sieun budak teu dahar, ning hariru dari rezeki nage ti Allah, tong baper. Ini pandemik saya naik 16 kilo. Aslina cek sararea Ustaz asalin tuh kabingung jadi daging gitu. Jadi ini judul keren banget. Wattaqullah, pupuk rasa takut ke Allah. Titik. Jadi karena kalau takutnya tidak dibangun kepada Allah, takutnya beda di sieun ku Allah jeung sieun ku makhluk teh beda. Kalau takut dengan makhluk hindari, hal-hal yang menakutkan itu hindari. Tapi kalau takut kepada Allah dekati. Barusan saya tadi habis Jumatan ngupload anjing nu reuwas ku boneka maung. Anjing we reuwas. Nya rasa takut itu insting, garijah, potensi, tapi yang jadi PR kita adalah menempatkan rasa takutnya untuk siapa. Itu PR besar kita. Maka Quran memberikan isyarat, sinyal men, wattaqullah. Takutnya cukup sama Allah aja. Tenang ngerasok ayeuna ge. Ibu sieuna kunaon? Ku debt kolektor. Ya iyalah, nganjuk. Nepi kasarena ge kaganggu nyalik sih, aduh. Tong bahas akhir zaman lah, akhir bulan weh.
Karena pandemik, aduh, nya. Di quotesnya adalah lama udah nggak ketemu nih, jauh di mata dekat di doa, jauh di kaki, tapi insya Allah selalu dekat di hati. Jarang bertemu tapi saling merindukan, jarang bersua tapi insya Allah always saling mendoakan. Maka bersyukur atas nikmat umur, kita diberi berkah untuk mengisi umur dengan tafakur. Semoga pandemik cepat pergi, virus cepat berlalu, wabah cepat pulang, rudet aslina rariged nyambunya BBJW a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya Allah, da corona teh milikmu, jauhkan dari kehusuan kami beribadah kepadamu, ngaganggu pisan, sholat berjarak, ngaji raragok teu parugu, tapi bae we da teu udunan ya. Walaupun keadaan lockdown, tenang, yang penting iman jangan down. Setuju? Kegiatan tong breakdown, terus tong sudon, karena oskadon yang saridon, nah efeknya jadi smackdown. Loba ibu nupasea gara-gara ieu teh, karena istri mengeluh suaminya PHK, dirumahkan, stay at home. Ibu bersyukur sehat. Ibu-ibu dinyatakan 3.000 tertanggung positif tah hamil. Udah stay at home gawe meureun. Nyarian budak we. Di USG teh anu 2 ewang. Nya bae. Berapa yang wafat ku virus, berapa yang akan lahir. Itu keseimbangan. Tak geus tong rudet nyarian budak we. Wattaqullah, memupuk rasa takut ke Allah. Sebentar lagi kita wafat guys. Rek kitu wae. Jaga wudu. Aiku sanitizer ngagarugu, menang pahala kewaspadaan. Jadi lebih bersih, kata Pak DKM. Kalau habis kajian, Ustaz dia disemprot, disikat, disabukeun, dipel. Baguslah, ada positifnya berarti. Ku sanitizer tiap beraktivitas. Ingat pesan ibu 3M. Ngan loba ngumbah leungeun poho ngarumah suku. Spray jeblong, si mama ngambek. Kumaha Ustaz ame beunang kabeh? Wudu selesai. Yang wajib 5 kali kali 3 setiap anggota dicuci. Jadi 15 kali sehari melalui yang wajib, belum yang sunnah. Jaga wudu aman. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bentuk perlindungan kita dari kejahatan seluruh makhluk. Wudu, cenah maot da boga wudu. Bae we fitrah suci, bersih. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa Allahumma ij'alni minat tawwabin wa waj'alni minal mutatahhirin. Doa setelah wudu kan eta. Nya sok praktekkeun atuh. Ngeunaheun harampang, ibu ingin cantiknya dari dalam. Inu mudakna jaga wudu iroh mimin nung eha jaga wudu ame aurana aura kasbon harampang geura sok. Nah iku virus ngagugu iku Allah teu ngagugu tiba heula dititah bersih seteh cika tumikil. Justru wabah ini kalau saya positifkan, wabah itu waktunya benar-benar beribadah. Tulis yang status maghrib. Virus sing apik dina barang urus, sing bersih, sing tohir, sing apik. Covid coba pikirkan dengan sama rek kitu wae hirup teh jorok. Naon deui Ustaz corona, coba robah niatna. Harampang geura ngurus salaki karena Allah, ngurus budak karena Allah. Jadi tidak mengeluh karena yang ditakutkannya Allah. Lillah moal lelah. Mengallah moal mengeluh geura sok. Bertuhan bertahan. Karena mati itu turunan, kalem we. Justru musyrik kalau wafat takut dengan corona, ikhtiarnya ya jaga kebersihan. Pakai sanitizer, pakai disinfektan, ya, tukang ojek maut lain ku corona tiap komplek disebrotan katirisan ngahodon. Jadi jangan baper, kalem weh.
Dan kita mah wattaqullah, takutnya hanya ke wala tamutunna, cek khotib Jumat, jangan kau wafat mauten Allah tapi dicarek seperti dilarang. Kamu jangan dulu mati, kata yang punya kematian. Illa, kecuali wa antum muslimun, wafat kamu dalam keadaan pasrah, sumerah, tidak membawa resah dan gelisah, gundah gulana. Manganya ngakeun ya Allah, harampang gerasa salaki nu Allah, istri nu Allah, budak nu Allah, harta nu Allah, harampang ger. Penyakit itu kata para ahli kesehatan muncul dari pikiran yang salah. Mikiran itu perlu dipikiran, ku ibu dipikiran, halu jadinya halusinasi, paranoid, kadituna jadi naon, sudon. Orang belum tentu jahat langsung berpikir. Saya kemarin tuh pulang kajian di mana ya, tumben eta mah mau tidur udah wudu, TV teh hurung. Aya film judulnya di Trans TV MINE, Main. Tentara duaan diutus ke padang pasir, ke daerah konflik. Singkat cerita, tentara itu nu hiji nincak bom, ranjau, paeh hancur. Paburantak nu hiji ge terjebak dia, tapi teu hancur karena karek nincak. Apa yang dia lakukan? Ber-52 jam tambah 17 jam kitu weh. Teu daek ingka karena mun ingka pikirna hancur. Sampai ada halusinasi orang padang pasir mereng minum. Ternyata yang berat dalam hidup ini melawan rasa takut. 2 jam di lalajoanan, akhir cerita aku maha. Dia didatangi arwah bapaknya yang mengingatkan, lawan rasa takut kamu. Akhirnya dia melepaskan itu. Ternyata ditincakna naon cik, kaleng urut citato, aya tentara plastik jerona. Ya jadi bahan judul jika nu janjian we memupuk rasa takut, nyiksa sia takut lain ka Allah. Aslina itu biasanya perempuan tuh. Istri saya dulu nyekolahin anaknya di tahfidz, baru 3 bulan geus nyalik si krek sare teh. Kunaon ieu? Teteh tuangna kumaha nya? Kitu we cek urang. Cokot deui daripada ngaganggu molor. Nya keur naon coba? Da maot mah teu ngilu. Maka wattaqullah ya ayyuhalladzina amanu, kalau merasa beriman ini panggilan. Wahai orang beriman. Al-Hasr 18. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, wattaqullah, takutlah kepada Allah. Tugasnya wal tangzur, persiapkan bekal nafsum ma qaddamat lighad. Persiapkan dengan apapun kejadiannya, wabah, waktunya benar-benar beribadah. Ibu, ada nggak yang asuransi yang menggaransi maghrib nanti kita masih hidup? Cum, nu wani ngagaransi. Sehat, Ustadz tahu banyak yang sehat wafat. Orok karek bro maot aya, betul? Nu kolot komo, nu ngora loba. Ibu sok tuang jeung lalab teu. Coya sambalna naon, daun sambe dikulub disepan. Anu dipetik keur lalab, nu ngora nu kolot. Jadi nu maot ngora keneh turunan daun sambe tah. Bukan di situ persoalannya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Maka kenapa ya Rasulullah kami ini lupa kematian? Karena hubud dunya wa karahiyatul maut, menakutkan kematian. Padahal kematian yang ditakuti itu harus dipupuk supaya ada dalam hati dan kita jadi disiplin. Erek maksiat, aduh kumaha mun maot keur kikituan. Ya. Kan ibu-ibu teu sadar mun keur TikToknya. Ngajak anak, ngajak salaki, hayu ya hiburan. Kumaha mun Ijroil datang keur kikituan. Sakeluarga maotna keur TikTok. Teu ngeunaheun ambulana ge teteo. Jadi yang harus diwaspadai itu bekal apanya, bukan kematiannya. Maka innamal a'malu bil khawatim. Amal itu tergantung ujung. Ujung itu tergantung dawam dan kebiasaan didominasi perbuatan kita seperti apa. Tukang ngaji mah insya Allah maotna ge keur ngaji, tukang wudu maotna keur boga wudu, tukang tahajud maotna keur sujud, tukang duha maotna na sajadah.
nu bahaya eta aduh di luar nu tadi disebutan. Kan ini jebakan. Maka jangan menebak lalu terjebak, pupuk rasa takutmu kepada Allah saja, selesai urusan. Seperti memakmurkan masjid, innama ya'muru masajidallah. Sungguhnya orang-orang yang mampu memakmurkan masjid Allah, satu, man amana billah, alhamdulillah dengan iman kita datang. Wal yaumil akhir, kenapa kita datang? Karena ada hidup yakin setelah mati, ada akhirat yakin setelah dunia. Berbekal kita dengan ini, dengan amalan ini, kita sedang berbekal, lain ke konten. Kan sekarang banyak yang pencit ya, pencitraan, konten, olahraga konten, ngaji konten, nggak apa-apa, cuman apa-apaan. Wa tanzur nafsum, pikirkan untuk hari esok buma qaddamat lighad. Balik deui karena kalimat nu jadi judul wattaqullah, takutlah kepada Allah. Dalam satu ayat saja ada dua kalimat yang menekankan kamu harus memupuk rasa takut. Wattaqullah, wattaqullah. Why? Innallaha, sungguhnya Allah khabirun, akan menggambarkan, memberitakan, mengkhabarkan bima ta'malun, dari apa-apa yang kamu kerjakan. Maka dengan tema ini berhenti maksiat. Da Allah mah apaleun teu ribut ge. Urang sieuna ku CCTV dong. Baheula ka Indomaret mau duit 10.000 teh meunang nanaon ayeuna mah. Nah Ustaz aya CCTV, oh berarti bari mau. Nah ari ku CCTV sieuna ku Allah nu alimun bidati sudur basyirun, maha melihat, maha tahu nu nyumput sekalipun di hati terdalam. Tatoli walal afidah, musyrik leutik nyumput na hate di neraka mah dilentam ka kuseuna. Maka penenangnya adalah zikrullah, ingat ke Allah. Tuzakkiru, perbanyak ingat. Ingat naon kata Nabi? Al-hazimil lazat, kepada si pemutus kelezatan. Apakah itu? Yakni al-maut. Bila waktu telah terhenti, detik nama disada habis sare, ini mah disada weh. Setiap orang bisa beli jam, tapi bisa nggak beli waktu. Boga duit, da boga perusahaan, gering, operasi, butuh darah, transfusi, beli KPMI, tapi bisa nggak beli nyawa? Ini kan misteri. Maka jaga wudhu sebelum diwudukan. Ngong adan sholatlah guys, sister, sebelum disolatkan. Suami suruh ke masjid, sebelum di ke masjid sagara rampang eta. Berat praktek nama. Kenapa husu berat? Karena menuntun dan menuntut kesadaran bahwa khusu itu artinya alladzina yadhununa annahum mulaku rabbihim wa annahum ilaihi rajiun. Munayanu maut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Khasyah artinya takut. Innama yakhsyallaha min ibadil ulama, yang disebut ulama sesungguhnya adalah yang memiliki rasa takut bukan ke manusia, ke Allah. Lebih baik jujur lalu dibenci daripada dipuji karena kemunafikan. Sekali deh. Kenapa? Dia tidak takut dibenci sehingga dia jujur karena yang dia takuti hanya Allah. Ustaz kawin deui nya ngarewa kabeh. Nu penting Allah teu ngewa. Ustaz kawin deui henteu, eta ungut. Berarti masih ada kepentingan karena oleh karena dan karena oleh. Padahal kita hafal ayatnya. Innas sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lelah karena tidak lillah, dibagi teh geningan. Maka walam yakhsha ilallah. Di ayat tentang memakmurkan masjid, orang-orang yang memakmurkan masjid itu yang iman kepada Allah, yakin kepada hari akhir, dia mendirikan sholat, dia mendermakan zakat. Walam yakhsha ilallah, tidak ada yang ditakutinya kecuali Allah. Kurang marajun ke masjid, era ku mitoha dan mitoha DKM geus ripuh deui wae. Nah ini keren ini, memupuk rasa takut. Ngan takutna kusaha? Sieun teu dahar munding ngela lintuh we. Tararudet huntuna teu dibehelan ngela lucu. Eueuh nu mung nglakan. Karena daharna anger si atah we jeung jukut, tara sagala di dahar munding mah.
teu kuliah ge lah lintuh we. Aya lauk ngeluh selama wabah kitu we wirid Allah Allah Allah. Sok tingali nu baruga akuarium balong di rumah. Lauk mah kitu we tu demo tu naon Allah Allah. Rizkina didatangkeun. Urang keur ngopi ge bikeun we. Saha eta nu ngagerakkeun jatah urang dibikeun ka lauk. Da wiridna teh beuki tarik atuh Allah Allah Allah. Dibere rezeki teh beuki bersyukur Allah Allah. Ayo urang mah koplok koplok koplok. Allah Allah. Bala-bala ge dialungkeun. Wah ngajleng lauk teh. Mana cengekna geus atuh. Mahal. Memupuk rasa takut, jangan keluar dari judul. Nepi ka poe ieu teh ripuh teh kunaon? Mungkin secara diagnosa bahasan ada yang ditakuti sejajar dengan Allah. Sejajar wae riweuh. Komo mun leuwih sieun tibatan ku Allah ke hal yang kita takuti. Takut anak tidak makan, takut suami tidak kerja, takut bubuk tah. Bala berarti banyak virus. Padahal Allah cuma minta fadkuruni, ingat aku saja. Adkurkum, aku ingat kamu. Cukupkan ibadahmu kepadaku, nanti kebutuhanmu aku cukupkan. Selesai. Nah, Ustaz riweuh keneh keinginan. Da kabutuh mah cukup. Saya tanya, udah pada makan belum? Geus, beres kan? Mun can ditah saha wae kieu candahan. Kebutuhan kebutnya ke Tuhan gerak. Iya kana abudu. Selesai. Cukupkan ibadahmu, nanti kebutuhanmu aku cukupkan. Benahi urusan akhiratmu, nanti urusan duniamu aku benahi. Tak kasus kita teh tidak menakutkan. Allah yang semestinya kita takuti. Notifikasieuna nya kitu we nu teu pararuguh sieun ku jurig. Sok ibu mun malam Jumat Kliwon na kalender teh aya tulisan malam Jumat Kliwon. Tuh ibu keluar beda jeung malam Minggu. Rasana beda teu? Nah, beda. Sieun jurig pernah panggih. Oh, carita nu maot ku jurig. Itu persoalan. Ngadenge beo jeung ngadenge cungcuing rasana beda sih. Itu ada sugesti-sugesti yang mesti diindahkan. Nah, iku Allah teh sieun. Nah, ini yang kemudian Nabi mengkhawatirkan akan umatnya secara global, takut umatnya menakuti sesuatu yang bukan takut kepada Allah. Musyrik teh. Sok gerak mun sieun ku Allah unggul mah hararampang bu aslina. Aya tetangga jam bendud wae. Teu dipikiran da urang mah teu urusan jeung eta jeung Allah. Jam bendud tanya we. Ustaz teu bosen nanya nu sok ngabalieur? Antepkeun we da tugas urang mah nanya. Mungkin berbaik sangka beheungna keur dikunci setang meureun. Tong saruana. Kena setruk. Dia teh dosen untuk kita supaya kita lebih dekat dengan Allah. Ibu pengen tahu makhluk terjujur di kehidupan? Musuh. Sekali deui. Ibu pengen tahu makhluk nu paling jujur di kehidupan kita manusia? Musuh. Musuh masuk jujur. Bolotot sia, nyakeun weh. Biar mereka senang. Oh, kamu tahu ya? Simpel kan? Sehat geura takutna ka Allah unggul. Aslina kan ada doanya a'udzubika kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa min syarri ma khalaq wa min syarri hasidin idza hasad wa min syarri nafatsati fil uqad. Eta teh perlindungan hungku ieu geus tong sieun ku sasahala sederhana mah sieun ku Allah. Eunaheun geura sok hampang sehat penyakit ge arinit eraeun. Nampi diberi penyakit nampi ya Allah. Allahumma rabban nas adhibil ba'sya ishfi anta syafi la syifa bari diusapan nu nyarina syifauka syifa la Allah asyafi. Siapa yang mencabut, yang menyembuhkan, yang mencabut rasa sakit dan penyakit. Maka berzikir jadi penting. Bukti seorang takut kepada Allah itu adalah alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim
wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Nangtung diuk ngagoler teh kitu we. La haula wala quwata masyaallah subhanallah astagfirullah. Pas mau teh keur nyebut eta, jika orang-orang Palestina dia di bawah alam sadar padahal dalam keadaan sekarat ngageleung we. Karena memang didominasi dengan rasa takutnya hanya kepada Allah. Tesieun maut orang ditu mah mau teh ditantang aya kapal ngaliwat ge. Kapal, bom aku. Beda jeung barudak urang, kapal minta duit. Karena duit wae urang. Maka ada kuat sederhana. Apa yang kau anggap baik, tapi dengannya kau semakin jauh dengan Allah, jauh kau menakuti Allah, tinggalkan. Tulis bu, lumayan nih. Kalau tidak lebih baik tidak. Sekali lagi, kalau tidak lebih baik apapun, lebih baik tidak. Kira-kira bisnis dengannya walaupun seperti sukses secara omset, kita jadi tidak khusyuk beribadah, mending geusan. Ya iyalah. Karena apapun yang kita kumpulkan, alhaqumut takasur jama'a mala wa adadah, apapun yang kita kumpulkan itu akan ditinggalkan. Nu aya jadi hisab. Tak abi mah geus bikeunna meh terima kasih hatur nuhun daripada loba barang dihisab. Ini konsep Jepang, ini hidup sederhana. Cukup motor hiji, mobil hiji, senok mun diimbangan duaan, senok jeung garpu sapasang. Terus piring 2. Jadi itu capek kukumah wadah. Karena hari ini banyak yang bertengkar, pandemik, cara ruhat karena WA. Ustaz abi rek ngeusan rumah tangga, naon atuh Bu, jabakeun kieu. Biasalah, klasik lah, masalah dapur. Kita sahatu ibu teh nyeun imah ya dapuran. Geus we gopud. Simpel sebenarnya. Jadi kalau ingin lepas beban, bertahan, bertuhan. Takutnya ke Allah aja. Sampai kelas para sahabat itu kalau putus sendal bebeja. Ya Allah, sendalku pegat. Urusan kecil. Lain artinya Allah mere sendal di langit, lain. Nanti Allah gerakan orang-orang yang menyelesaikan persoalannya. Harus dengan tema ini sudah mulai seperti itu. Masalah tong waka curhat dan status lah. Salat 2 rakaat bebeja. Ya Allah, si eta tah heureuy wae. Allah mah da apaleun atuh. Nu mana ceuk Allah eta nu tiung nanyeng soe ya Allah. Bebeja geresep. Nah, ini yang hilang dari kita umat muslim, umat mukmin. Tara bebeja ka Allah. Padahal Allah dulu, Allah lagi Allah terus. Cek kolot baheula mah yang nyi teh aa kasep neng geulis. Geus ara Allah can. Naon artina? Geus salat can. Allah sing inget ka Allah. Dipohokeun Allahna mah. Sok bae ustad baca ayat mangan ulah nu eta mun ceuk ibu-ibu teh mah. Tong anisa ayat 3. Jadi milih. Mun bisa mah Qur'anna tong nu eta. Aduh kumaha ieu teh nya? Ai hirup nu saha Bu? Nah, bet embung diatur ku aturan Allah. Allah mah bager masih mere toleransi. Di baheula dititah nutupan aurat kalau dateng ngagarugu. Titah we makhluk kecil set langsung marak ke jas hujan tengah poe ge. Hade curang teh. Maka Namrud hancur dengan binatang kecil. Asupan ceulina tah kureungit tah. Tong ngajago. Allah mah mun ngahinakeun hiji kaum taraku benda nu gede kudu leutik ke bere virus. Siga Namrud paena kunaon kureungit. Tak tong gede hulunya bising tasub helm. Kalem we. Aslina mun sieun ku Allah mah mau ge ngarumpuyuk. Karena tahu yang kita takuti hanyalah Allah. Fa idza tatayyarta famdi mun kapangaruhan cek Nabi labrak we. Jika ibu sieun ku jurig, mana jurig sia teh. Mun rek manggihan dangdana sing bener. Kan jurig di urang mah dangdana teu baleuneur jadi aroreame panggih teh. Ya enakeun ieu tema aslina tadarus. Iya ya, kita teh banyak menakuti hal-hal yang tidak perlu ditakuti sebetulnya. Seperti menakuti hari esok. Duh, isukan teh tanggal seberanya?
token ngesnit-nitan. Terus hutang panci, hutang itu, hutang ieu. Satu budak isukna ge can aya, santai we. Ada orang curhat, "Ustad, saya non muslim, terus hutang saya 100 miliar, terus kumaha carana hayang lunas?" Bayar. Ayo bapak rudet curang. Nginyeumna teh jeung urang aya mayar nepungan urang. Bayar, nya Ustad kumaha? Cicil. Hayang langsung jual aset. Sesana cokot. Mun pas-pasan sare di masjid. Cicing cager. Heuh nya cenah. Nya atuh naon? Simpel hirup mah. Salaki rudet sedekahkeun. Lintuh gerasa. Mau mikiran makhluk nu eta. Cina diurus ku batur, setorana ka urangkeun. Hese ieu teh mun hate teu ikhlas mah. Asa nu urang we. Nu urang. Wah, menang urang. Ku urang. Ai urang nu saha? Ai urang menang saha? Ai urang ku saha? Ai urang teh ku saha ieu teh? Ibu kunaon heuh aing geunah? Sakedeung. Coba muncul alo teh 15 menit ya. Ceramah ge be aku heuy. Siapa yang mengaturnya? Nya, wajarnya mun urang memupuk rasa takut nya mun teu diurus ku Allah mah menakutkan. Bere we urat kajepit. Sakitu teu diurus ku Allah, rudet. Entong urat kajepit lah, gede teuing. Teu bisa ngiceup we sabelah. Kudu nyanyian olangan. Kan ngiceup teteh nyanyian panon kornea jero. Kudu ka Singapura meuli tetesna sakecelak 50.000. Alhamdulillahirabbil alamin. Ternyata segala puji bagi Allah. Ku Allah diurus segalanya, tapi rasa takut kita sok. Ini muhasabah ini. Bicara alam kubur pun menakutkan, Bu. Mana sosialita follower ibu mana mun ibu maut aya nu maturan saurang soulmate jeung urang ceu kalem, kita kan berteman, kamu kan mempolback aku, masa kamu wafat kamu ngagoler sendiri, senal aja berdua, masa kamu sisirangan? Moal mah aya pamajikan ge ukur kitu we nalur kuburan. Ya Allah, kenapa kau cabut suamiku? Ternyata beak idah mah karawin deui. Jadi kumaha drama Korea? Sok drama Korea mah wani jeung mewekna sok. Tisu ge beak. Omongan ku salaki mah molotot. Hidup ini bukan drama Korea. Hidup ini fakta, bukan al-haq. Seperti kaki terkilir, keadaan seperti nyinyir, tapi santai weh. Belajarlah kepada sang air, dari hulu ke hilir, tidak didramatisir, tapi memberikan sinyalir bahwa hidup ini bukan titik nadir, tapi takdir. Senyum nih weh. Da urang mah sieuna ku Allah, lain ku maneh. Mentak mun aya tetangga rudet pas urang nyeun kahadean, kalem weh. Da ka surga mah teu ngaliwat ka imah si eta. Tulis yang 100. Wattaqullah, takutlah hanya kepada wal tangdur, itu tugas kita. Nafsum maqaddamat ligod, apa persiapanmu untuk hari esokmu? Hari esok hari Sabtu mun poe ieu mah, hari esok setelah hidupmu yang ini. Akhirat berarti akhirat teh alam kubur awalna. Wattaqullah, takutlah kepada Allah. Innallaha, karena sungguhnya Allah, Al-Hasyr ayat 18, khabirum bima ta'malun, akan mengabarkan kembali yang kamu takuti di dunia teh saha ieu teh? Jabatan, harta, pangkat, kedudukan. Naon ieu teh? Nyeun kasus saeutik we eta di bebetotna eta. Tak saya lihat TV teh, aduh heueuh tong baongnya di dunia we bubuk nu nyeun kasus mah. Tarik ka ditu, tarik ka dieu, komo nu geus viral selebritis kelasna mah. Aduh teu ngeunaheun. Pas teh asup neraka kasusna teh nepi ka teu salat hayang beunghar, nepi ka cul salat dicarekan sia ku salabah ku korun teh carekan degung-degung. Mana asup neraka kunaon? Abi teh cenah hayang beunghar nepi ka cul salat
siapa beunghar henteu asup neraka heueuh hingga aing we cek salah teh nu sok artis degung-degung ku Michael Jackson mana naon artis pantura asup neraka tanggung ulah kagok. Maka ada ayat paman sa'afal yu'min paman sa'afal yakfur, murek iman nu bener murek kufur nu teu bener da kufur nu bener nya lebar ieu kuota sabaraha giga lagi. Setiap orang bisa beli jam tapi bisa nggak beli waktu. Setiap orang jamnya masih berdetik tapi bisa tuh membarengi detak. Ngerilah kalau tidak saling mengingatkan mah, maka memupuk rasa takut. Entahlah, hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Berapa orang yang sudah kita hantar di antara teman seangkatan? Ingat-ingat pasti adalah di grup WA yang hari ini diberitakan innalillah ayawe banner ada Habib meninggal hari ini, ada teman meninggal hari ini. Bersyukur kita masih diberi umur pakai tafakur, pakai tadzakur merenung, pakai tadabur membaca, nyanyi kuota sedikit lagi tersisa. Ai panjang umur, selamat ulang tahun teh, selamat ulang tahun, selamat ilang tahun ya teh. Tuhnya beda setiknya, ulang tahun ilang, usia itu usai. Tulisannya di dinya keneh. Usia itu akan segera usai. Ustaz bikin video ucapan dong. Barokallahu fi umrik, abi milad, panjang umur, kurang umur. Ulang tahun, ilang tahun. Ibu tong lebay, semoga saya panjang umur, diaminkeun ku kabeh babaturan nu sakitu lobana. Babaturan geus manaot saya teh sorangan we. Culang cileung, di muara ge we batur. Da mentana panjang umur. Bukan panjang dan pendeknya, umurnya bermanfaat tidak. Kenaon panjang umur ge aya istijrod mah emang beuki kolot beuki ngeunah. Aya nini curhat, Ustaz, mamang sayang maot, naon era ku panon poe cenah. Madeui cek panon poe teh nu moyan teh. Berarti geus kesel meureun. Kadang aya jenuh. Aslina, mata kenapa banyak orang bunuh diri? Teu kuat. Kieu hirup teh geuningan. Ya orang mau beriman ya aman we. Maka pupuk rasa takut. Dengan apa? Dengan mengingat mati. Bunuh maut. Ketika nyawanya terlepas, ruhna di mana? Jawabna teh ku korek we. Mu urang nyeungeut korek tuluy ditiup. Seuneuna ka mana? Ini kan masalah ruh. Kuli ruhi min amri rabbi, urusan ruh urusan Allah. Wa ma utitu minal ilmi, tidak banyak ilmu yang diajarkan tentang ini ila qalil, kecuali sedikit. Baca Quran tahu hidup setelah mati. Ibu tahu nggak malam pertama dikubur apa yang terjadi? Sok kadinya gerak ulin teh entong ka panganaran wae kadinya tak ulin teh tah. Banyak saya mah koleksi lagu kematian. Baheula mah geuningan aya nadoman di kampung. Anak Adam di dunia teh moalila, paya teman anak Adam dorong anak Ius. Sama kaman wae. Manusia. Ibu hari ini pakai kosmetik, diemple-emple, di pesel, di blow on blows on, make plasenta segala rupa, bulu mata ge, keanginan geuleuh lah pokona mah. Isuk mah di pesel nanti ku bilatung dong, darah ratang teh nih, rasuk. Tau buka tilu poe geus dikubur. Setiap orang bisa beli kosmetik, tapi bisa nggak beli cantik? Cantik mah relatif. Nu goreng nu mutlak mah. Maka boga beungeut teh dirawat lain diedit. Korban pipo. Tarari kamerana ni eueuh pori-porian. Tangke mah dikeleketek ku makhluk. Bila Israil datang memanggil, tubuh membeku di pembaringan. Sadar, karena yang dicabut 3. Naon dicabut? Gerak, suara, akal. Mantak nu maot mah teu bisa nanaon.
Tapi yang Allah biarkan 3. Ini pun tahu dari Rasulullah. Penglihatan, pendengaran, dan rasa. Ngamandian nu maot tong sangeunana, dia merasakan. Semenangna we tong dikodekan. Dikitukeun ge da geus pargat urat-urat, ngawaredonan mah kege ngaburusut sorangan tong dikodokan. Sakit. Ini etika. Setik-setik sunnah, nyusun ngeunah. Jadi dicabut 3 apa? Gerak, suara, dan akal. Dibiarkan 3. Ibu tahu siapa yang memandikan ibu, suara-suara siapa yang mengantarkan ibu, siapa saja yang mangku. Cuman tuh bisa nanaon, di situ berontaknya orang kafir. Hayang keluar, yang tahu cuman binatang kata Nabi. Mun manusia apa mau aya nu baong ku fenomena eta unggul ge. Maka memupuk rasa takut, sering-sering ingat mati. Cicing di kuburan tah lewat Isa tuh di Nagrog Majung Berung geus barolong kuburan teh. Tong wakakutana tutupannya ku triplek 15 menit panas bu awana ngajleng saya ge. Oh tidinya lumayan lah keur melembutkan hati. Oh hirup tong sombong, hirup tong sangeunana letah lengkah, sering-sering ngucapin kalimat thayyibah da maot mah ngabongohan. Kita sering melupakan kematian karena sibuk dunia, tapi demi Allah kematian tidak pernah melupakan kita. Buktina datang we aing geus waktuna mah rek nyumput di jero beusi kanalna sagede meja ieu ge. Ada orang takut mati cuman dia loba duit, pesen ka tukang besi pangnyieunkeun ieu cenah lah lomari saukuran awak sing kanal beusina stainless sok. Saking takut mati karena banyak hartanya, teh datang si pesanana teh mahal juga nate. Asup saya teh nyobaan, kunci nate tinggalin di luar maut. Engkau sieun tapi maut. Mistis. Wala yastakhirun wala yastaqdimun. Idza jaa ajaluhum. Kalau datang ajalmu, ibu rek loncat ke mana sok? Keur jumba ge maut. Tapi rani cak dikotok ti sereuleu ngan lega teuing gitu. Bisa. Tapi ini bekalnya ini, wattaqullahnya ini dibangun dengan ilmu, dibangun dengan kesadaran. Sering ninggalin nu maot, orangnya bakal gitu. Mantak sering-sering ibu ikut memandikan, teteh melembutkan hati. Sering-sering ngaliwat ka kubur. Ada sunnah ketika masuk makam pekuburan, assalamualaikum ya ahlad diyar, wa inna insyaallahu bikum lahikun. Keselamatan bagi kalian wahai penduduk kubur. Ucapkan salam. Tapi tong hayang dijawab lebay. Ah Ustaz terang ajar awab, dijawab lompat ibu. Itu keur ngingetan diri orang teh bakal gitu. Aku pun akan seperti kalian. Biji rasa takut, bukan takut muriding atau sieun. Aduh urang maot mawa naon isuk, mawa kene gibah, mawa kene sum'ah, sombong, hayang kaciri ku batur, digambarkan dengan kata-kata, dikempenkan. Alhamdulillah ya, abdi mah keur di Mekah kamari dicari yuman, subhanallah disangka Hajar Aswad. Dah hideung. Heung maot keur lebayan gitu genah tuh. Nanti kalau diundang lagi kita buka tema hidup setelah mati. Malam pertama dikubur, tah judul teh nu karitu. Jadi balik ngaji teh ngajinis, mau sibuk ku urusan batur. Ngungku gue, kenapa kalau sholat harus fokus ke tempat sujud? Ini sunnah yang dilupakan. Lobana enak sholat mah Allah. Yuk masjid alus kieu yuk. Sabaraha satihangna Allah. Khusyuk teh berat, maka kata Nabi, fokuskan matamu, pandanganmu ke tempat sujud, karena kamu akan kembali ke situ. Manusia ini dari tanah akan kembali ke tanah, tapi sifat nanti melangit weh. Asa moal maot mun nganterkeun batur teh, asa si eta we nu maot nate. Faktanya apa Ustad? Eta mun ngandadet meni asa moal sumanget isukna dibetot maneheun. Ya. Maka memupuk rasa takut ini luar biasa. Untuk pembicaranya saja, karena mulutnya lebih dekat ke telinganya, menginspirasi. Terima kasih panitia yang memberikan judul yang luar biasa, sehingga semoga harapannya hati kita jadi lembut,
kalau kita jadi takut, jangan jadi pengecut. Kita kecut untuk sujud, dengan rasa takut aja kita kecut. Padahal kita sering hilap, sering lalai, sering lupa, sering membuat maksiat dan dosa. Lupa kalau Ijrail teh setia memperhatikan kita. Hidup ini seperti eskalator, bergerak tidak bergerak, semua dipaksa menuju kesudahan. Ibu di bandara capek mapah, sok naik eskalatornya. Tinggal Habib Rijike kemarin naik eskalator. Nya giga kitu hirup mah. Rek loba beban, capek, terus diantarkan ke hareup. Apa itu? Masa depan. Masa depan mah nya kematian. Jadi lamun teteh-teteh yang masih muda, uhti-uhti yang masih jomblo, cari cowok yang punya masa depan, tangan aki-aki, jelas masa depannya. Ibu pengen tahu masa depannya seperti apa? Sok, tekudulilah lah. 3 detik, pejamkan matanya. Buka deh, apa yang ibu pertama lihat, itulah masa depan ibu. Bisik renggakan saya jadi minantu gitu. Kenapa kaca spion lebih kecil daripada kaca depan mobil? Kenapa? Karena masa depan mah harus ekstra ditatap daripada masa lalu. Tong baper maot ya. Ningali cara hayaan kieu Masya Allah. Tong atoh ting sok aya kabar isukna si Ece eta nih asa cahayaan, isukna innalillahi wa inna di geroan DKM. Duh capek deh. Nyakan mistis bu. Ibu sering nggak mendengar fenomena luar biasa? Jam 1:30 atuh DKM teh kolotrak nyolokeun ampli. Urang teh karek grup naon ya? Bener weh, feeling pasti anu maot. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cek DKM teh tungguan. Ibu anu rumah nomor seanu warga kita. Seminggu kemudian cetrak aya di DKM keneh nu ngumumkeun. Hiji mang sama waktu duha. Waktu duha teh cetrak. Ieu mah sora nu ngumumkeun teh ngora. Ngora keneh Karang Taruna meureun. Sanu diumumkeunna? DKM nu sok ngumumkeun. Sugan teh tukang ngumumkeun mah moal diumumkeun. Ternyata mata pada DKM tong sering teh ngumumkeun teh. Tepkeun sina barudak murah. Saya lagi menceritakan itu teh jatah semua kita kan urangna sok lebay, asa moal karena hubbud dunya wa karahiyatul maut sehingga hilang rasa takut karena sering melupakan kematian. Padahal kematian tidak pernah melupakanmu. Setuju tidak? Oke, mana Bu MC?